Yuk, orang katakan masih dina runtuyan-runtuyan kawis salung sadayana ka warga masyarakat toya di wewengkon. Resep asa nyalu. Om Amir, Om Sandra, mereka tinggal. Kahatur ka para sesepuh-sesepuh sadayana, para seniman, seniwati, para pecinta calung, ka tim kameramen, aya nunung wate. Hayu urang,
sareng Abah Antong Wikwil anu bage Majengkeun seni kagungan seni Sunda tuturunan Kang Wawan anu bager Bapak Hajat warisan karuhun urang seni Sunda tuturunan warisan karuhun urang seni Majeng seni Wati Om Amir anu bager boga pancen anu pasti jadi juru penerangan keluarga Kinanti anu balakeun mere contoh jeung antikan Kang Apoy anu kaset hayu rasa sarengan urang dieun majengkeun seni kagungan seni Sunda tuturunan warisan karuhun urang asik hayu urang babarengan majengkeun seni kagungan seni Sunda tuturunan teh Erna anu bagi warisan karuhun urang nyanggakeun ka sadayana wargi urang dieu diabdi saparang kanca dina seni garap pancalung pamugi katampi katampi hiji katut teh Abah Kades meuli hayam meuli hayam satalena urang dieu anu balager sadayana di paraban ku bakar Bapak Dewan anu bagus ari hayang diajenan ulah sok ngahina batur kacapi naon kaina urang diri Kang Wawa kaina si papan jati abdi naon gantina Bapak Hajat anu bageur gantina raga jeung pati kacapi naon kaina kaina si papanjati ka abdi naon gantina anu mana panganten anu bageur dinara gajeng pati wasik mun urang eling wiwita tangtu kamalinan laku sok pake aturan ibu Hajat anu bageun sagala rejeung ukuran eling-eling mangka eling wargi sadayana rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae raga taya pangan
atas kadi itu tehnya. Sirku jembatan. Disesuaikan serang program pemerintah di tahun 2023.